Tadi di taman melibat nyamuk, Bos. Dah. Alasan baru lu sia. Yo, aing boga tugas keur sia doan. Siap, Bos, laksanakan. Yo, tarareangan si Otong jeung si Adul aya di mana? Siap, Mas. Iraha, Bos? Oke, tahun hareup. Buhet, tahun hareup, Bos. Nya ayeuna lah caplin, kempesan beuteungna koy. Oke, Bos. Jung, barangat, tangan si KKB. Motor bensinan deh. Bos, motor bensinan euy, boga duit teu. Het, eusian cai kieu tuh. Kena turun mesin, Bos. Het, teu boga duit aing kah? Kecai kocok itu ka ditanam. Geus bingung, kamana deui neangan injemen. Mana terakhir poe ieu. Waktu deui. Ya Allah, tulungan atuh Ucup. Sing aya nu mereng nginjem poe ieu keur ngalamar si Linda. Perih beuteung. Ieu balik heula. Bet, jangan segege ka mana? Tuh ingat tuh, biasa masak di dia dah, Pam. Ka mana nya? Kemana aja boleh. Serius goblok, saya yang dipecat ku Bos Miing. Ayo, orang tangan jadi tuh. Ucup kumanya, kira-kira bisa tuh memenuhi tantangan Abah. Linda, amprok ada nasi Ucup. Ditungguan ku Abah jam 2. Mun Abah, kedap. Abah, kumari misalnya Ucup can bisa memenuhi tantangan Abah. Berarti si Ucup teh serius ka maneh. Lamun si Ucup serius, si Ucup bakal ngusahakeun kumaha wae eta. Guys, buru. Amprokan nasi juri gasem. Ditungguan ku Abah ana jam 2. Mun Abah. Assalamualaikum. Salam. Malah mantap bisa sia narima tantangan aing. Ayeuna ku aing dideketkeun jeung Haji Kodir. Meluga sawah, lega kebonna, loba duitna. Kira-kira Ucup bisa punya. Kamana sih kalong hideung ya kalong hideung Neng Linda bade kamana Bade ka Ucup. Eta Mang Kosim pake kaca riben. gantengnya Lumayan lah. gening lumayan Daripada lumanyun. Terusnya Mang Kosim bade ka Ucup. ini sok mangga Aduh, seboh oge aing hari balik badai lah. Itu Ucup. Ucup. Linda. Linda balik ke mana? Bade ka Ucup. Kumaha tantangan ti Abah teh ya? Oh, ayo atuh ngobrol orang di kebun. Buka calik di dia. Ucup. Kumaha Abang geus nanyakeun, ayeuna ditungguan jam 2. Jadi kieu sayang, duitna can menang, Ucup ge lieur. Pan ngalamar teh kudu make duit. Berarti mun kitu cara nama Ucup teu serius. Teu bener-bener bogoh ka Linda. Kumaha atuh, Ucup lain ku teu serius. Hari urusan duit mah Ucup lieur. Kumaha tuh Ucup, Linda sieun dijodohkeun ka Haji Kodir ku Abah. Emang Linda daek ke Haji Kodir? Nyambung. Linda embung kehilangan Ucup. Sami Ucup ge embung kehilangan Linda. Cinta Ucup teh ka Linda setinggi tower. Gombal. Linda. Juri gasem. Kumaha tantangan aing?
Jawab goblok aja dah gua. Abah tong emosi wae besing darah tingginya naik. Kamari 200 hayang 300. Gila wae nggak bisa lah. Maju edana. Ngomongan sih ya. Itu bah. Kumaha sih geus menang can duit keur ngalamar anak aing. Itu bah duitnya gitu menang. Linda, ton dilakeun. Balik cia. Sia, mulai ti detik ieu, poe ieu ulah ngadeukeutan anak aing. Anak aing yang dijodohkeun ka Haji Kodir. Goblok si Ming, bagi ka dia bagi wani wae geuningan. Dul aing kamari di talian di kebon tapi kapeuting lamun aing teh tulung-tulungan nyawa tuh mun tukang mitek-trek mah. Brengsek si Ming, awas kok yang mun amprok, cabuk wae. Ah ini mah geus urang teh si Ming hayo. Ayo tuh. Ruman diantep wae. Budak teh. Dul ini mah orang serang we lah ke markasna lah. Ayo. Ayo. Kemana Pak Wakilnya? Bisa minggu jeung aing teh amprok-amprok Pak Wakil. Diuk heula aing ah. Pak Wakil, kemana Pak Wakil? Bisa minggu amprok-amprok dengan. Si ucup-ucup we kuat eueuh. Aing bibir kuat garing kieu aing ngopi. Kemana budak teh mantobna? Kenapa? Mulai ti detik ayeuna mana ulah deketin jeung si Juri Gasem. Ya. Ayeuna maneh ku Abah dideketin jeung Haji Kodir. Terserah Abah. Nurus tunjung teh. Hayang ngopi aing lah, si ucup eueuh lah malah. Tak garing kieu teh ieu. Kita. Mang Kosim, saya usaha. Mending ngaleos wae. Bade ka mana? Bade ka warung Mang Kosim. Oh, bade ka warung. Kumaha teh bade ka mana? Ari Pak Wakil aya teh di bumi. Abahna nuju ka Jerman. Buset, ka Jerman. Keur naon? Berobat. Set jauh amat berobat. Asalnya Mang Kosim bade ka warung. Oh nya sok mangga. Adanya di jalanna. Pakeong ngguna naon? Mending keong paku kamari ge Mang Kosim. Kacugak. Cugak teh kotok. Mang, hang diurut tuh Sia goblok. Kitu aing tukang urut. Gini Mang Kosim. Sia mah teh nyaho gaya. Aing teh kan keren tuh kieu-kieu ge buset teh ganteng ya. Lumayan lah Mang Kosim. Ajang main ragunan mah kasiapan Mang Kosim. Wah, aing sarokeun jeung monyet ragunan. Setan. Goblok. Aing sarokeun jeung monyet ragunan. Kuliah monyet ragunan aing mah. Entong Papua. Het. Kopi heula aing ah. Goblok, harina wae aing gaya kos kieu, majar pun ragunan. Setan emang nanti. Bed. Sigana motor aing beat bensin ya. Siapa gak duit ya? Hat, aing duit di mana, Bom? Is ayo dorong bantuan aing. Bed, aing capek dah. Jabo-jabo kene di tukang bensin. Hat, ayo dorong we